Paling mana puat? Tongpot atau nama guru gitu. Paling mana nama guru? Pengker A. Paling dia? Muhun A, muhun A. Tak eta A, eta. Siapa? Siapa keri? Paling hanap A A Gatot. Tak eta gelang, gelang A, gelang A. Trash, gelang, trash, trash. Dedetkan sekedik, dedetkan. Bus. Sang Gatot kacawian mana kiriasan nata mertu gagar telit si Mamulik, si Mamulik kulawan Raden Gatot kaca penuningal Astra Jinga sarang dawala anu ngamuk di alun-alun lamarna dinira manapna gerem sumelem Raden Gatot Kaca. Astra Jinga abdi kula dawala abdi agan Rewas di siang bulan ku aganti ketebihan ayah kersyati malah naon ayah naon dia terewas pangersa. Halo dok setahun lantis ku hujan sapoe etak ngandung arti kehadian maneh jasa maneh ulun kumaula maneh dina kara amarta kabe pangagung acungkeun jempol ka maneh cepot eueuh deui pawongan anu paling satia ka nagara jeung bangsa maneh Astra Jinga nuhun ai kangge mah kuleh tapi sabalikna maha kuleh kehadian maneh jasa maneh lantis ku kalakuan maneh model bieu sumohon rumaos kuleh naon sabab maneh ngamuk di alun-alun si mohon da moal pati-pati abdi ngamuk umi teu cuta aya cukang lantaran kuleh naon dipake alasan sakawit mah abdi teu bade nyuhunkeun surat izin maksud dek unggah ka sawarga eta kuleh tapi naha geuning pan tebih tina panyangka nu asih dipulang sing inunya dipulang moha abdi nyuhunkeun surat izin teh sadas diwidian kalah kan disiksa di perwaksa usaha ku bapa salira ku juragan abdi mah ku juragan Arjuna ku juragan Batara Ngeres Kresna nya abdi ge panginten kasebat jalmi disiksa mah aya lawan apan kumaha abdi sireum dijejek mah aya nyocona pantenan atuh cenah abdi kena sabar-sabar teh sabar nu mana da panginten kena berontak abdi teh aya hak abdi pikeun bela diri ayeuna abdi naroskeun ka agan agan salaku aparatur pamarentahan nagara pengaman nagara panglima ongkoh dua jabatan dicangking ku salira di sipil agan teh janten gubernur di Lumajang Tengah di militer agan teh sapake pangab panglima perang banteng-banteng bebenteng nagara naros abdi ka agan ayat sabaraha undang-undang nu mana rakyat nyuhunkeun surat izin di teungeulan. Iya. Aya aturanna teh aya. Luar tina perundang-undangan. Sawajibna, sawajibna pangagung mere widi ka saha jalma wae nu merlukeun izin ti nagara leuwih alus hiji tanah eta jalma teh patuh kana undang-undang nagara. Teh geuning. Pinaha geuning nu asih dipulang segitu jadi pulang maha kalah kan dihalang-halang abdi disiksa diperwaksa usaha
ku bapak agan. Wah dia balan ke pupaku ngabu emak. Untung abdi boga jurus Cimane. Tepak tilu, tepak dua, tepak toel kali itu na. Silih tepak ayah. Ya. Ayo, nah abdi badan nungun ke agan cik atau ari agan mah ulah sarua na. Kada aya sa urang-urangeun anu nganteu rakyat, beuli atuh rakyat teh anteur. Kada aya nu teh dianakeun salah sahiji atuh ulah kieu kabeh. Gatot Gaca kaugeur ku tugas cepot setiap jama anu ngacokeun di nagara hak ditindak diluyukeun jeung hukum anu berlaku alus kada kidut panasari teh disumpah sanggup ngamankeun nagara sareng bangsa ngan panginten di dieu kadek ulah nu nya di lain-lain ulah nu lain di nya. Ai rakyat leutik nyeun kasalahan saacan dibawa ka polisi geus babak belur. Ai nu malingan duit nagara diantep. Cing atuh. Saleureuna teh kagungan senjata pentaris gagah kerancang seukeutna ka luhur ka handap. Seukeut ka luhur sanajan raja, saluhureun agan pangkatna salah ditindak. Diluyukeun sareng hukum nu berlaku. Nya. Seukeut ka handap sanaos agan dihina ku rakyat, agan dilata, dicaci, dimaki ku rakyat upami agan salah, nyurang salah kana kasalahan lain pasang dada. Bakal simpati rakyat teh ka agan. Kantenan atuh. Ieu mah hukum teh di Bandungan teh kawas bedog abdi geuning. Ari ka handap seukeut ai ka luhur mintul. Sakali deui tong loba carita maneh deh kabatalkeun ka sawarga moal. Moal dicangkarak di Bonogol. Mending ribut teh dia mah. Beres. Wani ka Gatot Gaca. Wantun mah henteu tapi saha nu ngahalangan tujuan abdi dianggap musuh satrok kabuyutan. Si cepot, si aca. Balikeun teh dibalikeun mah tutung sabeulah agan Surabaya oge. Hay ngomong moal abus moal dah ka pameget. Pami ka istri mah duka. Nyeret-nyeret sabeuji pager nuruntuh. Alus alus dicet di hade-hade. Lucu cepot teh Edun. Daip-daip ka sabeuleuna mah aya wae si goblok teh. Jadi ngonang ti amekeun teh. Sakali deui batalkeun tujuan maneh moal dipaehan mending paeh abdi mah hayang. Gatot Gaca tiba heula tarang ngecat ti Palagan Yuda terang. Gatot Gaca boga pajian Brajamusti terang kan teungeulkeun ka si cepot. Brajamusti teh mati henteu sok si cepot. Gaca dicangkarat di Borongon dah menekan kapoho eta kana jasa makang gak tahun cik atuh kan ulah dilengitkeun jasa bu abdi teh agan hoyong nungtut ilmu saha nu nganteur nu kipatut tah. Agan hayang ka awewe saha nu nganteur nu kipatut tah. Abdi nu jeblog mah. Agan mangantos di hotel abdi nu kucak kicih neangan. Rengse cul abdi nu kanyahoan siga abdi we nu digawe nu katempuhanana
tajin muruhan tara jauh di 2000 kan. Kadang-kadang 500. Si Jepot. Si Ajak. Sakali dibatalkeun mah dicangkalak di Borongot. Kekolan ketang ting pecah bau kibak orang tadi opo. Si Jepot. Sok sia. Nah, ya. Taon ahnya ini mah ya ahnya. Lain aja ahnya ini. Singgir. Don. Halika. Oh. Tiba heula hayang gelut. Jeung jelema aya hayang mecak elmun. Haling, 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 haling. Tah, ieu nu kieu heula wae. Jelema ieu geus kateter jajaten. Ieu bagianna. Singgir. Lah. Eh. Ah,
sadu mundur pantrang pahlawan anu utama pahlawan pembela bangsa tanda miang akan berjuang jurnal lapangan perang ewale majune majune bocah Raden Gatot Kaca tiba maring lemah dah iya kule ngalung sardina jahat barangkat tingali kuas lajingan dirangkul ya damat aduh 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 aduh
teuing adi aing jadi kaceuwit kulit ka bawa daging. Dahela meureun berat talan. Wala tong maot cilaing da wala. Tong maot da wala. Teu sanggup aing bayar kredit cilaing. Kula. Deuleuh teuing leuh. Deuleuh teuing ieu boga adi bela kana jadi lanceuk mah nya we, lanceuk teu bisa ngahirupkeun deui. Kula. Moal pati-pati dewek wani unggah ka sawarga lamun dewek teu siap jeung ilmu. Oh, leres Kang. Kulit waruhang ngandar turun truk. Waras sawala. Yang tegeningnya dulu udang namana tadi tegening wah kulihat kulen panangan katuh lengan urat katuh panangan urat lengan kenca hei cengkeng cengkeng mana wete daya pun lancar bisa ngasepi teng aing kumaha geuning da kae pinangih jeung juragan anom heuh urang teh hese meunang yah teu saha heupan age tadi ka teteh jajaten teu saha acane aing mah can kaluar ilmu aing teh boga lalakon mah di mana ge eleh heula mana ge kitu lamun boga lalakon dielekeun mah deungeusan wayang deh eleh heula we kabeh geun boga lalakon kumaha tempo aing tempo aing tempo aing di belah mana bilah ya eleh ulah kaget astagfirullah tibatan mana jadi korban lebih ada mana takuk lutut serah pokokan enak aja ledekes tibatan abdi kudu nyerah kasalira kajen paeh guring mah wani kene teu wani kunaon saha nu ngaku eleh sahanya eueuh aing teu ditu na dipakna kasakten ka Tot Gaca cing beakeun sa panenggeul pian geunya si cepot Gaca dipakna kasakten Brajam Musti pot unuk cepot aya tetega mah tetega kabula pot sok bes-bes ayeuna bok-bok kehnya cepot bes loh mata paes ya itu itu paes setiap bisa ngomong itu paes si cepot caca oh narantaka pes narantaka narantaka agan pae rasakeun goblok sieun meuwing dah anjir goblok tinggalin u hai sakira-kira rek men saniwara tong di dieu saniwara naon aing ieu teh bener pae paling sia ku si aya napasan eueuh nyata henteu bak we nadin aduh juri pae cepot cek aing pae pae aduh boga emu ti mana mana peget aya nyaheun ka aing bapak ade mamur ge nyaheun ge leuleuh Pak Haji Ade
Bau boy, itu gua aduh maksad bang. Menang tetap ada ke 7 bulan yang tinggal bok coet. Coet. Siri wae. Hiji tanah bener kuring supaya kuring lebih jelas, nyata, percaya. Cing hiji tanah angkat di akang jago. Cing kuring paehan. Da bala, paeh. Nuhun. Nepi ka nyebut nuhun heula si goblok. Hudang arah. Semangka pingantul Raka Prabu ditampi yayi meni asa di jalanan si gelong mah. Hebat ye ilmu ti mana lanceuk aing ye. Moal tibah iin mah kitu ti Cibaduyut. Sejadi atuh. Dek dikumahakeun ye dunungan, kumaha balangkeun ku sia kana sin ka leuweung sin diakan mau. Yeh, tong kitu ah. Da kuring bisa nebak hatena mah teu nepi ka dinya. Ngan teteh kaugeur ku tugas we manehna teteh. Kaugeur ku tugas we heuh hirupan deui we watir. Agan kulit waruhanggan daru turun lul. Truk. Lilir yang merwangun kaya wong impen sare warasangan. Lilir yang merwangun kaya wong impen sare. Ini kene kan? Ampun pot. Begini Kang. Garo tonggong ah. Nadaon nadai maneh patalukan kudu ngagugu di mana-mana ge. Garo tonggong dek nadaon siapa? Kudak puluh. Mending paeh mending garo tonggong. Kali dia itu nongeng nak. Dah gitu aja. Patalukan mah kudu ngagugu di mana-mana ge. Patalu. Tetega kuring nempona. Paling mana pot? Tongpot atuh rama guru gitu. Paling mana rama guru? Pengker A. Paling dia. Muhun A, muhun A. Tak eta A, eta. Siapa? Siapa keri? Paling hanap A Gatot. Tak eta gelang, gelang A, gelang A. Trash, gelang, trash, trash. Dedetkeun sakedik, dedetkeun. Bus. Nah, gogodek itu. Liur marawi. Panik kene? Ampun, Bot. Kitu ari elmu. Moal pati-pati abdi wani unggah ka sawarga mun teu siap jeung elmuna. Pidudabel. Ampun, sok. Bejakeun ka bapa ente. Jeung Arjuna jeung Batara Kresna. Si cepot nunggu kitu. Mangarama guru. Siapkan tuangan sang selan nikmat kada tangan jago. Say. Tangan kau nga restoran. Say. Naon kasenang rama guru deh. Goreng es nu garing gitu. Muara da gelo. Kagel muna kasak tena luar biasa. Ngan iya dituturkan duit peletak. Aduh, syak saya bangga atas nama. Hmm.
tang-tang ku si lain. Hah? Tang-tang ku si lain. Dek neta maot ka aing. Naon? Manya aing kurang tang bima. Aya dewek goblok si teh. Cicing si lain mah dewek. Kumaha lamun aing maot? Moal ku dewek dihirupan deui. Sok. Awas sia tanggung jawab bengek moal sok. Sok tang-tang. Sieun aing mah ulah ya dewek. Sok. Tak jotos dening kukupan sanak kapot. Hei Bima maju. Sok. Sok. Hei Bima maju. Sok. Hei Bima maju atuh. Leumpeuh yeuni geus sia mah. Lemah sia mah goblok. Woi Bima maju. Sing gorowok sing tarik. Tak jotos siwamu. Bima maju. Kudu main tepak wae sia mana. Kumaha mun aing kan cicing aja dewe. Tak jotos cening mantap. Jotos dening kokopan sana kaiki mampus jiwamu dawala. Dah. Kumaha. Mintul gitu. Mimin. Koblok gitu. Mintul gitu. Mintul. Cicik, mau lerak, mau. Dening kokopan sana. Naon? Teu karasa aing. Sok si Bima. Kopi mah teu ngalain. Tah, kop tah. Tah sok beakeun ka aing. Teu ngeukeun ka aing goblok sia. Teu ngeukeun. Aduh. Ah, jotos. Aduh, tengkeun. Tanang durit maka bisi siang ewa kain kadek kena kampak kain ngeblok sya naon sya naon sya nipu goblok nyelakakun sya anas aing sok bima gede hate leos dirinya geblok dia meninggal purinya ya kena mata aing ini mata sya dia kena yang muntah kudu husu dia gitu menyepeng agama masih leng dia ulah tengah-tengah kudu tamat sya dia ulah syumogol panati. Heuh, lain kitu teh teh ada ieu mah bari tungana jeung nyawa sapi sia teh. Kaling gulewek. Dok. Bisi panasaran sok mani ah sangek sia. Sorok kojor aing. Tak jotos dening kokopan sana sama. Jotos dening kokopan canaka mampus jiwamu. Mintul agan. Iya. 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 Nagen bulan ah. Leles Bima. Ya, jika aing oge. Itu dah. Sanajan gede di bare leuleus mah percuma. Nya tuh. Sok sia. Gede ge di bare leuleus mah nya gunana sia teh. Gunana naon? Aing ngadon ngahulang di lawang mah sia teh. Lepar. Ampun aing dawala. Kumaha karaosna? Leuleus dawala. Sadayana leuleus. Leuleus.
Nu eta leuleus. Nu eta mah heuras. Misah henteu eta mah. Ampun aing luara. Oh, ampun aing wasa kali-kali deui ngaganggu katurunan si Semar. Ati ieu teh dukuna bapa maneh, bot. Nyaho si Semar ieu nu ngadukunkeunana. Mar, saguru saelmu lah ganggu Mar. Hehe, iya kana bapa aing. Aduh, karunya tong disiksa da dunungan urang teh. Bisa sudah heukeun bae lamun tadi mah kajurung ku emosi. Nya keuna da ku urang diwarah geus sing jadi enteng tak itu pamimpin nu kurang ajar ka rakyat teh karasa sina eling ayeuna subhan ku urang geus diki manehna teh jadi sadar yen manehna jadi pamimpin teh alatan ajar rakyat heueuh da ulah sok agan pur damak uruh. Terima kalah bot kebalakan ulin ga imah isi ayang sepatu roda ayah di aing sepatu roda nupa lagi etak nu gegele seran teh lain no. Sepatu nama sepatu ngan roda na roda sampah ayang dipayahan di mung lebalak mung lebalak sieun aih dahan mah rompi aya rompi ya ya pak kabetara tembak ku sampean mana urang tembak ai Arjuna mesat senjata Sarotama. Dah tinggi. Lamun dilawan ku tanaga katempo anjeun teh lain pilawanan tanaga. Iye, bleh. Tapi tibakna yeus senjata Sarotama bakal. Sia senjata senjata panengah panawa Arjuna nyempung tumrapi ngagebur lir sieuna makan minyak kawas kilat jalana tinggi rerekeng kilabar sore-sore buburi setan teh katebihan nanging temempan ditibankeun ka Astra Jingga keren eta bisa kitu eta diuk balik deui ka si Arjuna kembali yang deh hebat ilmu lancek aing patu kesangka u lain mun aing boga ilmu kia bisa bengharangan dadak aing hei tukang syuk molor disare dorong ku aing dagangan anak tukang samangka naon tibra geus tibra panggul samangka da kitu awewe anrokna menta ka baba angin kabeh buliklak buliklak awewe pingsan geus pingsan dibawa ku aing ka kebon jagong dek dibawa gapleh dirinya ku aing dibarek balak genep numatak ilmu teu ngawujud geus sia mah niatna goreng wae kemadak teu ngajadi-jadi ayo gali heula oke siapa Syarat tambah kita mumpat, latar pertama
Pangeran. Rayi panjenengan teh terjajaten ku jelema tengkatan siastra jingan nutaya guna. Yai nasib tepairihiri iya kadar ti pangeran nukara sakal nukara napan dari deh leres gren da urang mah mengukur sarabu sarang sadaya tetelo anu ngabul kenema angin hiang murpengala mantan sarebu kali manusia gagah aya nu langkung gagah alabatan manusia emut di luhur langit aya langit di hanap bumi aya bumi imalat maksud urang lalajoanan we. Nah nya astra jingat teh ahli waris sawarga. Kantun nonton we. Upaminya wayahna urang berarti Kakang Semar teh teteh eyang urang rai. Nya. Sepuh. Mangga urang Bandungan we, mangga urang Bandungan we tingkat tabihan. Saya.